Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepang deui. Dina acara Hari Wayang Nasional gelar ritual wayang golek Mahabharata. Dina siang ieu aya genep tandang kantosna anu parantos daftar kasim kuring, alhamdulillah. Ceban. Pagelaran anu mungaran kapiatur patanang anu kahiji kidalang Deni Somantri mangga kapayu. Pagelaran wayang guru di munggul pawenang salami opat sasi mangga kidalang. Kidalang Deni Somantri dina pagelaran bade medar carius atanapi lalakon buris rawa gugur tangtosna kumaha jalana ieu carius atuh kang olangkung jelas nama urang sangakeun bae kaki dalang anu bade ngagarapna panutupna catur pamungkasna carita mangga kanggo ka para panonton sadayana urang sami-sami ngundang luang tina wayang kumargi ngarumat budaya sorangan ieus pancen urang sararea wilujeng nonton ka sadayana bray bray cat. Thank you.
seni wayang padalangan mibanda ajin sorangan sanes mungkukan mungkukan manci mawa pancen anu pasti ngabantu pah marentahan jadi juru panerangan rempuk cukung sauyunan keningkatkan pangwangunan di karawe babareng kesasama seni padalangan mere contoh jeung atikan hante ingkar diaturan nguncang kana pangwangunan urang teh war ka nagara hayu karya anu pinuji kembang sungsang minang kabubuka lawang wayang anu jadi pelambang pelambang hirupna kang tinutur gentrak kang cintarita kulus ingkang kapiwarti ucapa wentening di balagan yuda anu kasebat kuru setra kuru letik setra tegal anu kawung kuku kurungan kasanggah kuawak syariatna perang pandawa sarang kurawa hakikat namerangan hawa nafsu manusia sewang-sewangan panasing hore urang oge sapopoe teh brata yuda anu ngabrung nafsu dina dirina manusia sewang-sewangan dina dinten ieu Sri Mahabhatara Kresna ngaging selingki Arya Sencaki Padmanagara badenang toskeun neraskan peperangan anu parantos pahit janji sarang puri Sarawak kita takula nitih kana wanci bade pancakaki anu dipamrih adilna mangsanan utama bade muka riwayat anu dipalar amanah nyukcruk saur tina galur anu dipamrih makmurna sertu melu sapertos kunyempumi dibaratkan lir sata grana sata hayam grana heulang lir hayam disamber ku heulang paninggalna acrih ningali pamenteh Sri Mahabhatara Kresna
sauren nira tanahana panjang sininggi sabda uning iya uning saur nira tanana panjang sininggi sabda uninga sabda uninga wala bakti dening asih ya dening asih ngasih ora ketara di bumi alam darama wawayangan wae wawayangan wae eling-eling mangkailing rumingkang di bumi alam darama wawayangan wae rakat kaya pengawasa anak kasasarnya lampak nafsu nu mata kadukung badan anu katelempuhan itu papa gowan olot bahula olot bahula Sri Mahabhatara Kresna ngagingsir Arya Sencaki Padmanegara lami-lami mekaten kedaling lisan Sri Mahabhatara Kresna ila dalah Jai Padmanegara, bagia satekanmu dening pesanggrahan. Matur nuwun Gusti Prabu. Pangbagia Gusti Tampiasta kelih kiwalan tengen. Kalawan Rai Panjenengan maturakan pujaran lan pangestu tumateng Gusti Prabu. Yai. Pujaran pengestu muda terima dening tangan loro cangcang sepucuking remas simpen pulungi hati putih mas takai. Matur nuwun Gusti Prabu. Rayi Panjenengan darbi kaluputan. Yai. Bojo kundang maklum jaluk maklum wonten ing Gusti Prabu. Darbi kesalahan manusia wajar. Margane pun ora langgang ning swiji martabat. Leres wae utuh malaikat. Salah wae utuh setan. Lain setan. Sing podo-podo bae. Matur nuwun Gusti Prabu. Atau ping tigana dipun antuk siang kelawan wengi. Sobi ping tigana kulan ah. Pujeng kapuntut tanah gaimutan larapatin dere. Oh, nunu nyai. Saper kawis. Maha kulan. Akang negrakan sono. Tangtos. Kadua perkawisna akang badhe ngajurung laku sejabi tingemutan kasampean. Wireh. Sampean teh kagungan janji nalika dilirenkeun tina pepegalan pati tina lalampahan Kresna Duta. Eta takula. Jami, manawi sampean emut sareng saha sampean rebutan pati pegalan nyawa yai. Jami yai.
giliran saha talawanannya. Lulululul, Gusti Prabu, jeng si Puris Hawa, si Cewau, si Goreng Patut, Gusti Prabu. Si Tarasengak, si Goreng Patut, Gusti Prabu, si Puris Hawa, ingat kene kaulah. Oh, si Goreng Paham. Leresi, si Terabeli panjang emutan sampean. Hari kita kumaha Gusti Prabu. Muningakeun. Cobi ulan. Ayeuna pisan si Puri Sarawa dilantik janten senapati alit-alit ti pasangrahan ka-puluh pitu. Sareng tayang nu payus pitandingeunana iwal sencaki Patmanagara. Mangga. Akang moal miwarang saha tangtosna bakal miwarang sarila. Teh sae ulan. Pingah kamar. Watasota. Watasota pingah naka giri-giri nirami danget katuri puningkang prapta lawa Arya Sencaki Padmanagara paduna negra bungah barang aminaget pisaur Sri Mahabhatara Kresna. Allah. Mangga Gusti Prabu. Sae nama Witian we. Ayeuna pisan kaula bakal ngawatek aji kidang kancana ka Kurusetra. Sae. Tayeuna tiasa mutusakeun jiwaragana Siburi Sarawa Iwa di Sencaki Padmanagara. Yayi. Sing ati-ati. Kekenging tak kabur sampean. Mangga Gusti Prabu. Rampung bawuh tutas panangan dika. Katigas kantun pinara. Amin Gusti Prabu. Lugan niraya lumuntur mimiti nirayang rana. Lugan niraya lumuntur. Mimiti nirayang rana. Biasa sumangetna Yai Sencaki. Eta katinggal jiwa nono mana teh kula? Katempo ngagedur jiwa perangna. Yai Padmanagara didoakeun ku Akang sing aya tina kaukulan Yai. Anca, lan. Pilawanun kaula dina danget ayeuna si Puri Sarawa. Maning menak tanding nu sae kulan. Kenging layang. Lamun teu amat dipisahkeun ku Gusti Batara. Moal aya dikieuna sasti kurang ajar. Idek lah. Ayeuna cenuk waktu ningang mangsa. Leres kulan. Hei, Puri Sarawa. Kumaha? Ogeun geus wae. Urang tuluykeun peperangan nu kamari. Siapa yang rejeng Sencaki? Beres kulan ah. Wot! Un! Alah, kata gening jeng Akang kan, Sen. Alah, naon oi, haukan. Rasiapkan pakakas-pakakas kerang, perang. Ade ulah nyumput. Siapkan. Dola! Kan? Siapkan para pasukan. Parantos, akan? Disiapkan. Mawi, ya tetos te sarariap. Sariap, sedena gen. Sariap! Kudu siap tayang nyaho kaula sakeudeung deui urang mangkat ka Palangga Yuda. Mangga beres kan Ade. Iya, ditungguan ku kaula di hareup. Ya. Sampamana. Ah,
Aya naon cenah euy? Itu dunungan rek majeng cenah tuh. Oh, dari Patanang dunungan. Siapa lawanannya teh euy? Oh, Budi Sarawa. Budi Sarawa. Anjir, ronde kedua dulu. Budi Sarawa teh Cingisan tuh. Eh, Cingisan belah mana euy? Eta deket Ciponoh. Deket Ciponoh? Nya, Ciponoh Pirang. Alah. Daripada urang mikinan perang. Nya. Oh, dah hiburan mah kudu aduh. Nah, kulan tak gitu kumaha atuh akang. Tong stres teuing, da urang teh kudu relax, relax. Ula fokus teuing hiburan. Ula fokus teuing atuh. Bete jenuh. Dah kitu ai hirup kudu dibarengan ku seni. Seni. Kitu ai hirup make seni matak. Matak endah. Endah. Kitu. Tong fokus teuing kana perang, udud mah kudu set. Heeh, udud mah kudu. Udah dok yang pakai seni berenah. Oh, seni. Makai rasaan kenyot ya tuh. Nanti kenyot dikeluarkan. Oh, dikeluarkan gitu dikenyot dikeluarkan. Ya gitu ya keluar ke jerok. Dicocorok. Ada. So kang lagu. Urang nggak lagu ah. Ya beres. Urang. Beres. Urang lulus kan di korote. Ibu pemirsa YouTube. Iya. Halus. Beres. Coba serupan. Parung kerang liar mijah beres om kiriwil Arya Congga kiriwil eleh mawapan rupa-rupa clom kurunyut ari anclom sok ngurunyut kok dah lau meredah karen mangga raos ditamung dedeun mangga mangga ulah isin isin opancang kilu lauk telah dilangkung opan papatong lauk telah dipelung opan colek lauk telah dipelung Lekcong, lekcong, apanon lelek nabul oncong. Lagu naon ya teteh akang? Lamun maneh resep kanu musep. Tak, ya teteh lagu musep. Kenapa aja? Ya. Nah tukang gohok, tukang musepai. Nah, sudah wala kemana ke? Naon? Sok-sok kadi dawala, hiburan lah sakeudeung. Untung make ngalatangkeun. Oke, siap. Sok-sok. U. Ngahibur cenah tuh U. Hiburan heula tuh. Gancang cenah tuh. Mapai jalan satapak. Nek ngajug-jug inung budak. Lu cerik-carinak dak. Wadah teka beli wadah maha umitoka di benuan galak pokok mito hape udah-udah kayang jajan init ke warung tadi berean sabab loba keneh tungakan nyaka paksa aku ring lunta ngeserak umitoka rek nganeukeun pangabisa main gitar dagang sora pangasilan teu sapira cukup meuli sate doma lamun seuk aya milikna pamajikan hayang dua nyandung nyandung hidup nyandung si goblok kanu nyandung nyandung wae lainna nyandung iya mah lagu lagu gitu
Boro nyandung karek hiji. Eta bio geringan mane? Samampu we, Pak. Oh. Bio eta lirikna kumaha? Oh, bio eta kan kieu lamun seuk aya milikna, pamajikan hayang dua. Tuh. Kayak kitu ge mun aya milik. Kitu ge mun aya milik. Aya bae milik mah hiji. Nah, milik di mana si Aik? Oh, matakan. Ari sangsara mah cicing we. Abi gedean milik aya jodoh. Hah? Eueuh, aya milik aya jodoh eueuh. Ngaca jang. Lain asa kedeng deui urang terek bangkat ka Palagan Yuda. Heuh, da lah. Aya acara teu dibawa. Pilawaneun ayeuna teh si Burisrawa. Ah, tu dunungan rek maju. Ronde kedua, dah walai teh. Oh, lamun segte dipisahkan ku Gusti Batara, mah eta aduh. Mak itu, pihari wangun. Ngomong tu. Biar wangun kumaha itu. Pihari wangun nate. Datu sapada natu. Burisrawa mah awak na jangkung gede si Mardada. Arya-arya sencakipat managara. Leutik. Nu leutik ka nu gede. Aduh, dijejek oge. Ngacleng. Pejet. Paren deudeuk kitu da kudu didukung atuh kurang. Tong diteunggeul dicapak ke ngadegdeg. Kudu didukung kurang ya. Matakan. Ada goreng oge dunungan euy. Sok merean rokok ka urang teh. Ah, nah ada kakuring metu merayan rokok, acan boga duit mentunguan itu. Oh, hayu atuh ah. Urang mangkat ya, urang siap-siap, urang siapkeun itu pasukan jeung pusaka-pusaka. Oh, hayu itu bawa. Hayu. Jelesak ing langit tinalangan nampel gading umarantang suarane udang mulut nyebar kastore itu perbawa nalaman sigra datan irangkang kawinarni sigra datan irangkang warau kocapa pablus perlampai pun sumar-sumar tikang gangan Arya Sencaki Padmanegara. Maksad ngajug-jug Kurusetra. Nanging sadrenge pun lumampah Arya Sencaki Padmanegara. Ngeplek sodar menak ngiping sosoderan. Tendak gedengane pun macan-macanan. Sinjang kirut sajatining wayang manjat ladang. Ing lumampang kaci payem kaci anjur kaci sokan kaci peti bangsa banteng bebenteng nah.
Disebat perwira pahlawan pembela Nusa bangsa negara. Sejak kipat managara sudah alitnya satria andalan bangsa Pantebe Benteng Negara. Kasumana, Kasumedang, Paparung ka ujung daya. Moba mangga urang sakalinya Ayah. Majangkan seni kagungan Tompat apa Haji Rosad Bapak Haji Rosad Anuman ayah. Majangkan seni kagungan aturan kamu Pak Haji Konang ayah. Aturan kula kesenian tuturun nandunungan nyai sudah sama kesenian tuturunan Sunda Sawawat tahapan dunungan Sunda Sawawat tahapan Ida ini dah hari buka pintu bawa naon ya bawa rokok iwa tiba sorangan ayam dicetak mericakan senecap sensen cintakan kabudayan sami cinta kabangsaan hari cep dalang wildan ayam Batian mang omannya aujek ayah luyujang kapribadian ya kasang rokok kaget denera ya kasang rokok kasang rok satengah ing paragan yuda sami apa dengelaga denira urung kasorang yuda lawan
Sarwa bunga mana na barang pisah harupun Arya Sencakipat Managara. Arya Sencakipat Managara. Aula Prisawa. Gerapapat kan jampe pae. Menitia jamia bakal paragat nyawa Sencaki. Walilah deui umur tetangga. Ya, kula. Masih apa? Aing tega. Ya. Bunga kanutaya papa dana ditunggu-tunggu tiba sakamari. Ayo na waktu na urang nuluykeun. Bapa sian urang kamari Sencaki. Sumpah kaulah moal neangan lawan salain ti sampean. Janji anu geus pasti ni basa poe kamari basa urang keur peperangan diarankan ku si Kresna. Ayeuna papangik deui waktuna kaula jeung sampean urang silih paekan. Paek kaula sampean unggul. Sampean paek kaula nu meunang kajayaan. Iya Sencaki Padmanagara. Rasengkil kadua leungeun kenca. Hayu urang pabegalan pati. Ayo. Persiapkeun tanaga pikiran Sencaki. Ulah asal nyewau sampean ngomong perisawa. Memang di kamari oge capek atau misalkan sumpah kau lagi sarwa. Samemeh mayanu sejen hayang mayhanlah jiwa raga sampean perisawa. Urang tuluykeun peperangan kamari. Sapaeh najeng kaula. Yah. Ayo, aku lanang, kue lanang. Kekolang ketanting pecah bahu kiwara tadi opo. Asin raja pira. Tutungkalan. Opo jike. Ini wulan. Tega pati. Aku tega. Tega lara. Aku tega. Cekal sabuk sil bilang tatu. Urang pada-pada tak kelu tira. Siapa bodoh, siapa pinter. Aja mubluk ketibanan banga dewa sakul. Asik ya. Siapa yang aing Sencaki? Wah, rasanya nyewau sampean. Ya, di dekat
Bisa gitu, Prisa. Ya. Serempat pada gara silih seret silih banting lir munting rarakitan kawas kuda papasangan papa kadik jayana toyan unggul toyan wasor barangkat tinggalku Sri Mahabhatara Kresna agak tinggal lipat mana gara pada erakatun tumrangan pada nungkuku penguas pada tinirakatun tumrangan pada nungkuku laksani tangan niraga tangan niraga iya iya iya
sencak di Pantanegara. Masyarakat, Aden. Hadeseh kupuri sawah. Menyaduh, Pak Ulan. Yakin? Daya nutiasa nyelamatkan Yai Pantanegara Iwalti, Yai Penah Padawa Arjuna. Yai Arjuna! Raka Batara, lagi Yai. Ya kersati melanaun Raka Batara. Yai. Maha kula. Akang teh hariwang. Kumajengna guru sampean Resi Kompayana maju ka Betan Danalaga. Nah, sampean teh meni asa kirang sumanget, Yai. Ya beda. Waduh. Tiga ngangluh gitu. Ulah lepat sangkian Raka Batara. Apa nantos disumpah? Di mana ya peperangan? Te aki te bapak, te incu te anak, pun kitu dai guru. Sakuran waya di pang perangan jaden jantan musuh, tetep kera di paehan. Wah, laras. Nuhun atur gitu mah. Mung akang bareng nguci ka sampean. Maksadna, lamun sampean masih kene aya dina kasumangetan, tangtosna bakal katinggal. Maksudna akan pada nyabut buk salamar. Oh. Ku akan dipanten ku yai temar. Nah, Aira Kabatara. Maha Tala. Apan ieu teh nuju perang? Anguran geu dipentangkeun ka musuh. Yai. Hawatos yai. Ieu anu tiasa ningalikeun ka sumangatan sampean. Mangara Kabatara sagrabe. Lajeng. Dah di dieu. Ya. Sri Maha Batara Kresna. Padahal mah sanes muji Arjuna. Tapi bade nyelametkeun Padmanagara kitu kayaanana. Sri Maha Batara Kresna lajeng. Ya butbuk salamar Cinandra tumamrat madugi ngalaras Cinandra tumamrat madugi ngalaras lawa pangapunten Raka Batara. Sae. Sobi kuat. Pangapunten. Sok-sok ei. Sakedap. Keceng. Raka Batara urang keceng. Iya. Incer sobi. Lalampang ngene. Keceng mana mamaya? Ada ngeceng di sini. Iya. Naon Raka Batara? Tong lempeng pisang kanung irung akang atuh. Sieuneun beureudan. Aya Batara rasa kasieuna aya kaluar. Keceng dadana cen. Awas Raka Batara. Wah. Yai. Hebat sampean. Batu. Rambut akang nu jadi sasaran duki kapegan. Mangga Raka Batara. Hayu sami-sami yeuh urang tinggal. Bye.
Ah, Pak Ulu. Sekedeng doi sancaki. Iya. Walakaya. Cita-cita kaula sekedeng doi laksana. Iya. Pulis hawa. Tong dililakun pulis hawa. Kerapa ragat kenyawa kaula. Kaula lali dunya. Tega pati lali dunya sawarga kunawiyayu. Ing papat warni-warni lir caang bulan tanggal 14. Naon nari tega pati? Kau lari dobae. Ali lari doya. Temelang ting, temelang teninung ningakun di alam ramean. Sawarga kunawiyayu. Sawarga alam kanikmatan. Kuna gawe ayu inu. Segala kanikmatan ayah dina gawe na inu. Sok ayah baribasa yen surga ayah dina dampal sampe inu. Ing papat warni-warni. Ing papat warni-warni. Dimana orang paeh orang ningakan opat perkara. Wiji panon lengit gaib. Awas na. Dua irung lengit gaib. Angse na. Tilu jali lengit gaib. Dengik na. Engka opat paham lengit gaib ucap na. Lah tong dilakan murisawa. Kerapa ragat kenyawa kaula. Painastik kersah yang domampara. Oh iya ingin. Parang tau ningawin ya buris rawaya panah Arjuna anu nyempruk tu meraping-aping ngagabur lir sana makan minyak. Kayak kilat jalanan. Lampang pisan karena panangan buris rawa. Aiga lengah lemasing pati buris rawa. Sapira sekurajar nganggap ya. Enteng kanulian nganggap hampang kanisanya ya mana kak saktian deh ya cita-cita kau lalaksana dina poena ay serak dar kandidatur boleh sawah kubur boleh sawah kubur ya itu sapira kali jayaan sopian ya. Tadi kade seh nader ayeuna jadi meunang geuleuh. Nah, kumaha Kang? Wah. Alah, Kang. Yakin luar biasa heudeuh. Iya, Kang. Pinterna Gusti Batara dina taktik perangna heuh. Iya, Kang rahayu urang. Kitu. Pinterna pangaulaan Dipati Arjuna dina mentangkeun panahna. Luar biasa. Teuleupat pat deui nya kula. Nah, da mun di Dorna heuh. Dorna teh panjago mana heuh? Luar biasa deui. Yang? Ya. Ieu lalampahan buri sarawak gugur urang cekap ka dugi ka dieu. Ieu lalampahan urang tutup ku kembang tinetik dina baran sari tutup lawang sigotaka. Ringsih. Oh. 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 O
Wajib Seniwati boga pancen anu pasti ngapantu pamarentahan jadi juru panerangan kumang sungsang. Siapa? Kidah